Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Idris Ijati. Di sini kita bersama Haji Golun selaku Ketua PJT 2 ya. Sedang mensurvei ini ya, bangunan-bangunan yang terlalu mepet kali ya. Harusnya seperti apa ya? Itu guys, apakah harus dibongkar semua atau seperti apa ya? Karena eskavator tidak bisa nanggul ya. Jadi ini menunggu keputusan dari Ketua PJT 2 ya. Wakil kan berarti yang punya wilayah. Baik. Wakil. Pengairan. Ya maksudnya kan itu silaturahmi sakantenan beneran arek naroskeun riwayat atau sejarah di dieu. Bapak asli di dieu benernya. Asli. Berarti kan apal ya batas-batas pengairan atau saluran teh patokna PJT baheula di mana antara nu kabelah dieu jeung nu kabelah ditu. Lima ayat lah. Aya tah mana? Tuh itu tuh. Oh itu besi. Oh itu teh patok tewenya. Tewe. Aya kene. Lain udah itu mah apa tewe nama. Tapi sa emut Bapak Pak Wakil baheula kadituna nepi ka mana? Itu mah chefnya. Kadituna tanah jalan apa? Jalan. Berarti ieu teh lagi aya. Bawa lagi aya kamalir ka ditu. Oh aya komalir teh saluran. Maksudnya pinggir jalan teh aya. Aya saluran. Empang baheula. Aya saluran. Aya empang di dieu teh. Oh. Benar belah ditu mah mutlak sawah. Anu bogana teh mana Haji Agus tah. Mana Ali. Ieu mah TWI ieu mah Pak punten ya. TWI mah ieu di baheula ka Jakarta aya. Aya nya banyak. Aya. Berarti kudu nama di dieu Dibuat. center ka ditu teh aya nya. Jakarta aya. Aya nya. Sok pepegang ka perbatasan Kertajaya Bolang. Musik kene aya. Aya. Patok-patok ieu teh. Jeung di belah ditu teh aya saluran, aya empang. Aya. Artina ieu punten nya bangunan-bangunan ieu teh berdiri di tanah. Mang Amar nyaho. Aya Hah? Itu apa ieu tah? Emang abdi anu aya masih jeneng di Kertajaya masih diberian hirup ku Allahnya aya Alhamdulillah masih sehat abdi. nih, Heeh. Tah. Anu sajenna teu areueuh. Areueuh. Ngan ieu memang empang baheulana, emang kunci bumi abdi itu bali ditu si jalan. Jadi hareupna ku abdi pelakan jaer, tanggal timbul di tadi itu. Terus ditutup. Ngan duka eta nya dari siannya surat nanti aya teh nyaho abdi. Lepas aya surat yang teu nama abdi teh kan hayang apal sejarah heula. Gitunya. Nah, minimal aya gambaran kan. Tadi Harus pakai ini mah sampo deh. Ada. Sampo di Rama. Ada iya. Kecil solokan. Ada. Tapi tetap patok-patok yang dulu mah kiri kanan ada. Ada ini masih ada. Ya karena Kalau yang sebelah sebelah sana kebangun jadi Pakai ketutup air. merenya, ketutup Iya. bangunan. Gitu ya. Ya udah, Ya. saya abdi atur nuhun Nya. informasinya meureun abdi ayeuna sosialisasi kan udah itu sabaraha mah surat mah atos. Aya. Ya, lah ya udah dikasih surat ya. Tinggal mungkin kesadarannya. Ya mungkin lah sesuatu orang punya tanah tuh punya surat. Iya. Saya juga satu kapling juga sedikit ya setelah Pak juga ada suratnya. Betul. Nah, mungkin ya mungkin ada enggak suratnya Nah, lagi. ulah-ulah taneuh punten. Gubrag ke alam dunia aya surat akte kelahiran. Pergi di alam dunia aya surat akte kematian. Ya. Iya. Lulus sekolah aya surat ijazah. Gitu bener. Dasar alas hakna nu kuat heula. Lamun emang aya sertifikat ya mangga teu aya ya payahna meureun gitu kan. Itu nya Pak. Kurang lebih gitu hampura ada ieu program kudu jalan. Itu Geus boga aturan ieu Bapak itu nanya. abdi mah aturan abdi mah lain aturan abdi ngajalankeun aturan. mohon ngajalkeun amanah. Siap gitu nya, menjalankan ya. amanah. Cuman intinya abdi ka dieu teh nya tadi milarian informasi sakalkan silaturahmi Gitu. sakatenan nyuhunkeun dukungan da ieu teh sakeur kepentingan masyarakat petani Ya. di 3 desa dihandap ribuan hektar kan ulah sampetkeun ka terhambat gara-gara satu dan lain hal Ya. tapi hoyong kondusif Nah. ulah sampai jadi polemik apalagi jadi keributan mah gitu.
Ya banyak. Mohon Abdi hatur nuhun yuk. Ampun apa ya nya. Abdi ka dieu ge teu lah. Nyagal informasi lah. Kan ngobrol jeung baru dak ieu. Bapak hatur nuhun ya dukungan aja berarti abdi tinggal ka ditu enak. Anu seberang. Pak nuhun ya. Ieu meureun tu atok teh nya, Bapak. Aya tah ieu patok teh ieu. Patok berarti Bapak tanggul iya Pak. Bawa patok teh we ageng ya. Rasa saya Ka ditu. kalau kan itu. Oh. Kamera. Punten, abdi di PJT. Oh, mohon. Oh, apa? Selain silaturahmi, menurutnya abdi teh nyuhunkeun dukungan lah Mohon. kaitan dengan program normalisasi anu sakumaha ayeuna terus berjalan sampai dengan titik belakang anu ieu Umi Pak Haji benernya atau Mohon. Hasan anu Pak Haji lah. Mohon. Tadi nyuhunkeun ieu ayeuna nanti jawaban dukungan ke Pak Haji. Kumaha ieu perkawis abdi program di Ya halus saya Pak, halus. Kepentingan hajat orang banyak lah. Nah. Mendukung tapi kayak mohon. terus ieu anu aya di kontak eta Pak Haji anu Mohon abdi mohon. kumaha eta teh sabarasa duwi ka mana sih batasna abdi ge kan perlu disinkronkan jeung Nunggu pengkalan mana sih? anu itu tuh Oh itu. mohon Karena ya patok-patok lah pejataan patok saya. karena eta kan aya bangunan Mohon. kumaha tah bangunan apa ieu Bangunan di mana sih? itu bangunan Pak Haji lain Anu iya. Tapi hayang mah kieu Pak. Emang diluruskan lamun kita tanggul teh seperti baheula Pak. Tarik benang. Nah, abdi lain hayang tengah bongkar. Ya ku abdi geus dibongkar ya Bang. Kamu rek di jalan teh mah cuma permintaan abdi masjid mah ulah dibongkar. Cuma diluruskeun heula ke kadieu teh berapa meter gitu. Siap ayeuna kan dibongkar ku abdi. Cuma abdi yang diluruskeun heula cuma beko mundur heula ka ditu Pak ka tukang. Di sasak itu tuh. sasak anu deket Tanu dibongkar teh di dokter Deri ka ditu. Ke tarik benang, panjang lebarna kadinya baraha gitu. Ai siap abdi Pak. Mengalusan gitu sayang gitu Pak. mohon jadi fokus abdi teh kan ayeuna teh hoyong ngasukseskeun si normalisasi ge Mohon. supaya cai teh ka ditu teh lancar. Emang si waru Di ya dieu teu bola banjir. akibat dangkal. Oh, di dieu teu banjir, gitu Apalagi kan. tanggul di bener-benerkeun mau Nah halus gitu. Pak. Ayeuna mah sok abdi nyuhunkeun nanti batasna di mana lah. Nah, ini kieu bae sok tau ketinggalan jeung abdi lah. Ayo gitu terus stok itu bae jelas. Tapi hoyongna kita diluruskan tadi itu Pak. Lurus. Terus nandakna tadi berapa meter. Terus anu itu ya luruskan deui. Satu beak eta. Ya mundur ka ditu. Jadi kudu dirucuk heula. Oh, rujuk heula. Tuh. Ya kali ini berapa meter gitu.
Iya mau benar mau. Hari ini batas dia tadi kambelan mana? Aya patok enggak diketek. Orang aya patok di situ. Pasti bayar. Saya lagi Pak. Iya. Iya, sama. Iya, Kairan mah. abdi mah kieu we. Abdi mah ngiringan heula cek Pak Haji ya, karena Pak Haji kan di kumaha aja berarti enggak disertifikat mereka. Mun aya ieu mah sertifikat Abdi moal ngaieukeun kanu sertifikat. Abdi ngiringan heula ya di dieu. Mon. Mau apa tapi sayang berarti mon. di dieu tadi ya abdi nyuwunkeun disterilkeun heula. Nah, engke lebah pastiana ieu kudu cek Pak Haji teh mah ti dieu atau kurang kabelah dia atau kurang kabelah tukang. Berarti kan eta aya verifikasi ulang. Mon. Di pimpinan abdi Mon. jeung BPN. Abdi mah ngiringanna heula. Mon. Nu penting program normalisasi jalan ulah katakan kahambat da abdi menang laporan teh kamari teh bisa dilanjut teh. Mon. Ieu can kabongkar cenah. Ayeuna mah kieu pamap jalan motong pembicaraan tah ayeuna mah gali heula apa ya ka ditu. Tah cuma untuk pembenahan ieu aja belakangan lah. Abdi mah siapa eta nu penting ieu diluruskeun Pak ya. Pendaki baheula ieu ka ditu diluruskeun. Status ka dieuna rek nyandakna parameter. Ya sesuai dengan anggaran Pak Haji heula. Halus bangga bae abdi Bongkar heula. Berarti kan abdi ngadamelan heula kabelah ditu. Ieu sambil Pak Haji beresan ieu gitu kan. Jadi sama-sama jalan. Soalnya lamun Ieu tah abdi mah kieu ya, ayeuna mah luruskeun heula tarik benang ieu panya. Tah, terus ieu benarkeun karep abdi dibongkar. eta mah abdi ge kan kieu Pak. Abdi gaduh pimpinan ya. Abdi ge kan kudu ngalaporkeun deui, kudu ngayakeun ucuk dan lain-lain. Tapi kan itu bisa ngantosan lami. Terus normalisasi mah jalan. Naon anu masukan Pak Haji, aspirasi Pak Haji ku abdi disampaikan. Karena abdi kan bukan sebagai pemutus kebijakan. Abdi pelaksana di lapangan supaya jalan. Nah perkara Pak Haji tadi kudu diluruskeun, kudu ngarucuk, berarti kan ada laporan lah. Tapi sambil laporan, ini sambil jalan, ya oke sambil benahi. Gitu, ieu benahi heula ieu. Ulah kataka ieu eureun, ieu teh bisa nyimpen lumpur di dieu. Ai ka dieu kan kudu disimpen meureun kiri kanan oge. Ya ieu bongkar ira ieu. Ieu diberesana ieu. Ya ieu mah abdi mah kieu tadina mah lamun tanggul itu dibereskeun Oh, dilurus. itu mah urusan pimpinan abdi jeung saya atuh eta mah jeung Itaci jadi Pak Haji anu ieu na aya abdi mah ieu naroskeun ieu aya niatna iraha gitu. Teu bisa dilami-lami. Aya niatna abdi 20 poean deui lah. Oh, nya teu bisa atuh Pak 20 poean Ya deui. ini mah lamun arek nyimpen lumpur mangga bae teh dibongkar kan abdi ge yang tadi luruskeun terus tadi arek nyokot jalan parameter siapa abdi mah Pak. Ai 20 dinten malah meeting Pak, ieu kan di dieu ge kudu jalan. Ayo lah silakan lah lamun arek nyimpen lumpur mah kabongkar ya ka dieu keun tah. Nah, bongkar. Talu ieu nu ieu doang heula tah supaya ulah kadang tadi ieu ya. Tarik di ka ditu. Ditarik. Tarik. Bisa iku bengkok kadina ka bawah moal teh. Mana? Kudu dipegang-pegangkeun heula ayeuna naon teh. Besina Pak Haji, besi, slup. Kabel jeung ieu tah besi slup. Itu bising ka ayeuna beunang gitu. Pasti lamun dibongkar beunang kabeh tuh, Ji. Hah? Beunang kabeh dan Tarik. Terus juga itu tuh pagar ge kan dipegat-pegatkeun heula eta na teh. Beusina ai ku beko mah bisa wae ngan bising katarik tapi tanah milik hari saya gitu. Bisa heula. Cek Pak Haji teh tadi kan rame eta nya tah. Sok we pegat-pegatkeun heula ieuna naon teh. Selupna, besi selup. Selupna gitu. Kalau udah mah beko bisa. Beunang akhir. Naon tah eta ieu Ah, mah iya. eta Pegatkeun. Besi Gateun, besi. Proses teh lila doang meureun. Ya mangga sambil diantosan ieu sambil berjalan nah tadi teh lamun anu bisa dibobok urang dibobok ku beko gitu. Ya sambil Pak Haji meureun ku tukang da ieu mah aya anu ahli nu tukang. Supaya ieu jalan. Gitu Pak Haji. Ya intinya gitulah abdi nganuhunkeun Pak Haji ngadukung mah. Bon, abdi mah siap Iya, sambil berjalan, program Pak Haji. halus ya Pak. Apalagi di jalan maka di jalan. Ngan abdi mah mentah hiji masjid ulah dibongkar. Abdi mah masjid mah teu wani sarua. Heeh. Aya Kurang merentan ieu ieu, deui mohon, ieu mohon. ulah aya nu sirik ka masjid. Mon. Oh abdi teu dibongkar kayak anu sirik itu masjid teu dibongkar tah. Pamarihan Oh, ibadah tanggung jawab tara. abdi lah, Cuman mending kayak ku abdi dievaluasi heula nya masjid da oge nya punten evaluasi teh dalam arti kudu aya naon teh nya alternatifnya. Nyimpen lumpurna di mana kumahana bising. Abdi kan candingan sebenarnya. Kan jalan tukangna
kampung rumah abdi katungan teh ka pintu air teh aya jalan. Mohon. Aya mah di pagar. Nah, lamun eta dibuka kumaha gitu. Gitu. Abdi dah supaya operasi pemeliharaan teh ka pintu air teh muter eta di pagar geuning mah. Kayak lah eta mah, ayeuna nu penting kieu. Sok mana nanti Pak Haji menang dibobok pakai Eko nanti ulah karusa. Oleh si operator. Pak, Wansa. Ieu lamun dibobok ieu kira-kira beunang struktur eta mah di dieu meureun nya. Iya di dieu jeung tadi itu. Di kana naon tah pembawahan di dieu. Oh, tadi itu panjang itu Pak. Bobok tengah tah. Sok asup lah ka dieu aya. Ya, masuklah. Bobok tengah luput pada di tengah. Kita ikutin ya. Budaya solusi. Bisa digunakan dia. Bongkar murah we. Iya, murah. Baru di gula we murah. Itu cukup lagi tadi. Jadi mau angkat terus kan. Bayangna bagi kita ini itu. Oke. Pak Haji, abi teras sakelanya. Nuhun Pak Haji sing sehat. Oke guys ya, jadi ini nanti akan dibongkar ya, cuma nungguin yang ahlinya nih ya, bongkar. Bawa kabeh Ji. Bawa kabeh. Pan megat-megateun heula. Ini akan dibongkar kayaknya seukuran ini aja guys ya. Kayak gini guys ya. Nah, dia ngebongkarnya itu nyari tukang dulu guys yang lebih paham ya dalam membongkar ini guys, bangunan itu guys ya. Jadi jawabannya seperti itu guys ya. Oke guys, terima kasih ya guys ya. Di hari Jumat ini 12 Juni 2026 eskavator masih berhenti di situ ya guys ya, karena tidak bisa nanggul ya. Baik ke sana ada pagar ya, ke sini apalagi ada bangunan ya. Akhirnya ini ada nah ya Ketua PJT ya Haji Golun ya untuk menangani masalah ini guys. Abdi ngaberesan lagi sosialisasi gitu kami. Jadi jalan kami. Ya. Oke Pak Haji ya. Oke, ini sudah clear ya, nanti akan dibongkar kira-kira ukuran segini lah kita ya. Oke, sip.